ti Abuya urang dangukeun regepkeun sakali deui mudah-mudahan ieu sing janten barokah kanggo urang sadayana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo ajengan Abuya waktos dan tempat mangga di al-alimi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam lis-shaimi farhatani farhatun 'inda iftarihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih atau kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Bapak-bapak ibu-ibu jamaah salat subuh di bulan Ramadan anu mulia anu sami ku pribados dipihormat Bapak DKM oge warga masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat sadayana anu sami-sami dina ieu subuh hempak murbayaksa sejatolabul ilmi nyuprih ilmu dan mengisi detik-detik yang penuh barokah di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kucalikna urang sadayana dina ieu enjing-enjing sing janten amal anu berlipat ganda di bulan barokah ieu. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sholawat sareng salam mudah-mudahan sapa paosna dilungsurkeun ku Allah ka junjunan agung panutan alam habibana wa nabiyyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sadaya kulawargina dzurriyyahna para sahabat para tabi'in wa tabi'at parat dugi ka urang sadaya anu ngangken sebagai pengikutna sampai hari kiamat. Oga mudah-mudahan sing kalebet jalmi-jalmi anu salamet ngalangkungan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Masih kena saum? Alhamdulillah tos sabaraha dinten ayeuna? Opat. Opat. Alhamdulillah lebaran kantun 20. Alhamdulillah nya. Tos katinggal wajah-wajah anu tos gararaduh acuk dulag nya tos acuk dulag. Alhamdulillah bagus sadana. Upami urang nitenan kalau kita melihat memandang sejarah ke belakang kapan bulan Ramadan diwajibkan puasa pertama kali oleh Allah Subhanahu wa taala. Iraha ngawitanana diwajibkeunana urang puasa ku Allah. Dina sejarah parantos jelas dina tarikhna bahwa ngawitan kaum muslimin diparentah ku Allah kanggo ngajalankeun puasa dina sasi Ramadan adalah tahun kedua hijrah. Janten sabadana Kangjeng Nabi janten Nabi sareng Rasul selama 13 tahun di Mekah, kemudian beliau hijrah ke mana? Ke Madinah. Tahun pertama, tahun kedua, nah baru ada perintah puasa Ramadan. Oh, eta sejarahna. Kemudian di saat itulah diturunkan ku Allah surah Al-Baqarah ayat 183 anu tadi diaoskeun di muqaddimah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyiyam. Anu pertama anu dipanggil ku Allah adalah alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Beriman sadayana? Bisa. Ya. Hartosna alladzina amanu, orang-orang beriman teh di dia digerok Allah hei ya. Jadi Allah teh ngakhitobkeun nujukeun cariosan hanya kepada orang-orang yang beriman. Hartosna orang beriman teh dina tafsir Jalalain tafsirna alladzina yu'minuna billah wa rasulih. Nyata jalma-jalma anu percanten yakin ka Allah wa rasulihi sareng rasulna Allah. Pertama jalma anu percaya ka Allah, iman ka Allah. Kunaon Allah Ta'ala merintahkan kepada orang yang beriman, karena memang amalan puasa
hanya akan mudah dan mampu dilakukan hanya oleh orang-orang yang memiliki modal iman. Nu teu iman moal kuateun puasana oge. Leres. Ketika iman orang melemah, maka tidak akan mampu menjalankan puasa. Ketika iman kita kuat, maka akan mampu menjalankan ibadah puasa. Betul? Sok bayangkeun ya. Ketika orang mengetahui Allah Maha melihat, Allah Maha mengawasi, sok sanajan aya nu mangaruhan geus we ayeuna buka teh jam 3. Atanapi dina kondisi teu aya batur, caroge keur teu aya nya di bumi, barudak terus sarakola, aya dahareun di dapur, sanggup nuang atanapi moal. Moal can waktuna mah. Orang yang punya kedisiplinan seperti itu hanya orang-orang yang beriman kepada Allah. Wa rasulih, dan beriman kepada rasulnya. Karena memang anu nyanak syariat puasa teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Kangjeng Nabi bukan hanya diutus kepada umatnya sampai akhir zaman, bahkan Kangjeng Nabi nyalira diutus untuk pribadinya sendiri. Sehingga Nabi ketika memerintahkan puasa, tidak hanya orang lain yang berpuasa, beliau pun ikut. Itu tandanya Nabi diutus untuk diri pribadinya sendiri, karena dirinya itu umat. Subhanallah ya. Maka Bapak Ibu sadayana, pertama nu dipanggil ke Allah ya ayyuhalladzina amanu. Kemudian kutiba alaikum, kutiba tos diwajibkeun, alaikum pikeun aranjeun kabeh. Bahasa kutiba upami lihat dina kalimat kataba teh hartosna nulis. Kutiba geus dituliskeun, tapi diterjemahkeun dina terjemah Al-Quran Republik Indonesia, upami ibu-ibu ninggal dina terjemah Indonesiana telah diwajibkan atau telah difardukan, padahal kalimatnya sanes kitu. Upami difardukan kedahna furidho alaikum. Leres. Upami diwajibkan hartosna ujiba alaikum. Ieu mah kutiba dituliskeun, tapi diterjemahkanna dinaon? Telah diwajibkan alaikum kepada kalian berpuasa, kan gitu terjemah nama. Loh, kenapa tina dituliskan jadi diwajibkan? Oh, kedah terang pan leres ku ilmu tuh. Janten kutiba teh dituliskan maksana tos aya di lauhul mahfuz. Artinya kewajiban puasa itu keluar dari iradat Allah, perencanaan Allah, tos aya tulisanana di lauhul mahfuz bahwa engke di mana-mana umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah hadir di dunia ini, maka Allah sudah merencanakan akan mewajibkan puasa itu kepada umat Kangjeng Nabi. Maka kalimatna kutiba tos dituliskeun. Jadi sate acan urang aya ge tos direncanakeun seperti itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul? Tuh, ya. Kemudian alaikum kepada kalian, janten hanya khusus untuk umat Nabi. Lamun non muslim, mana mah tong nyebut kafir, sebenarnya kudu non muslim kudu ada sopan seutik. Kafir gitu. Bisa disebut golongan takfiri, tukang ngapirkeun batur, ya. Da batur mah ada alergi ngupingkeun kafir-kafir teh. Padahal biasa-biasa saja gitu loh. Ya. Bas alaikum ka aranjeun. Aranjeun teh dinya teh orang beriman. Nah, orang-orang non muslim seandainya mereka berpuasa pun sah moal puasana. Sah moal puasana orang-orang non muslim. Tidak termasuk bentuk ibadah walaupun dilakukan oleh mereka. Terang orang Hindu, orang Buddha, ya, orang-orang non muslim itu aya sakedap deui kamari tak ingal keneh hari raya Nyepi. Hari raya Nyepi. Nyepi teh naon? Nariis nya. Orang Hindu mah itu paruasa teu barang tuang teu ngaleueut sami kos urang. Apakah itu jadi ibadah? Tidak, menurut pandangan orang Islam. Mungkin bagi mereka betul ibadah, tapi menurut orang Islam tidak jadi amal ibadah. Kenapa? Syarat pertama sahnya ibadah baik puasa, sholat itu harus Islam dulu. Nah, harus Islam dulu eta syariatna. Laras. Nah, maka alaikum didinya teh nyata ka orang-orang muslim anu mukmin. Tuh, alhamdulillah. Pan aya anu kitu.
atau napi aya jalma nya salat tara nya teras deui ibadah tara gitu. Islam teh eling we unggul eling we kitu. Ngahuleng tos pedah aya dauhan Allah di itu abdi mah masih kena aya anu kitu di kampung-kampung mah. Eta peninggalan zaman-zaman baheula nya. Pada ayat-ayat Al-Quran aqimis sholata lidzikri, aqimis sholat adegeun ku anjeun sholat lidzikri pikeun eling ka kami cek Allah na Al-Quran. Berarti sholat teh jang eling atuh geus eling mah teh kudu sholat da sholat teh tujuanna jang eling kitu cek maranehanna mah leres gitu. Mantap da sholat teh jang eling pan sholat teh aqimis sholat lidzikri, dirikanlah oleh engkau sholat lidzikri untuk ingat kepadaku. Ada bapak mah geus eling ka Allah teh kudu sholat. Tuh, Masya Allah. Itu adalah tafsir yang keliru. Upami memang sholat yang eling, Kangjeng Rasul eling teh ka Gusti Allah. Elingna seueur? Syukur. Anu eling ka Allah tiap detik wae sapertoskeun Kangjeng Nabi sholat keneh piraku urang anu ngarasa paling eling make jeung teu salat. Kangjeng Nabi wae anu elingna tiap detik tiap menit. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha kulla ahyanihi. Dina riwayat Siti Aisyah adalah sosok baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang selalu mengingat Allah kulla ahyanihi, setiap waktunya, setiap detiknya mengingat Allah. Salat keneh nu eling nu siga kitu. Piraku urang elingna biasa-biasa saja make jeung teu salat. Masya Allah. Jadi salat mah eta mah amalan syariat gitu. Justru salat itu membuktikan kita ingat kepada Allah. Cirina eling ka Allah teh salat. Laras. Maka kan Allah taala tahbul alaikum diwajibkeun ka ranjeun kabeh di dinya teh nyata jalma-jalma nu beriman ka Allah Subhanahu wa taala, memiliki modal iman kepada Allah dan dia muslim. Karena ghair muslim, selain muslim tidak akan sah ibadahnya walaupun maksakeun manehna puasa. Kama kutiba 'alal ladina min qablikum, kama sebagaimana kutiba telah diwajibkan, geus dicatatkeun, alal ladina kepada orang-orang min qablikum dari sebelum kalian. Jadi puasa ieu teh pernah diwajibkan oleh Allah kepada orang-orang terdahulu. Hanya saja harinya berbeda. Harinya berbeda. Sate acan tahun kedua Hijriah, para sahabat sami ngalakukeun puasa. Orang-orang Yahudi pun osok puasa. Nah, maksud diwajibkan kepada mereka sebelum kalian teh naon? Adalah puasa 3 hari setiap bulan plus ditambah hari Asyura. Sabaraha hari Asyura teh? Tapi kaping 10 naon? Muharram ya. Janten orang-orang Yahudi zaman baheula mah umat-umat Nabi baheula puasa teh hanya diwajibkan oleh Allah 3 hari setiap bulan plus ditambah 1 hari tanggal 10 Muharram. Sakitu gitunya bung teh datang ka umat Kangjeng Rasul sabulan tah Ramadan. Puasa 30 hari. Tuh, subhanallah. Allahu akbar. Campleng. Teh mah khusus hanya untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Batur mangan 3 poe ka ujung-ujungnakeun mah umat pangtungtungna diberekna ku Allah sabulan salami sasih Ramadan. Luar biasa tuh. Luar biasa. Adapun puasa 3 hari setiap bulan, puasa Asyura untuk kita hanyalah jadi ibadah-ibadah puasa sunat. Puasa sunat. Puasa sunat teh seueur. Pertama 3 hari di awal bulan Hijriah, kaping hiji, kaping 2, kaping 3 setiap bulan orang Islam disunatkeun ibadah puasa ku Kangjeng Nabi. Terus nu kadua ayamul bid, hari bid nyaeta kaping 13, 14, 15 alias pertengahan bulan. Kemudian 3 hari di akhir bulan. Kaping sabaraha wae?
27, 28, 29 atau upami 30, 28, 29, 30. 3 hari di akhir bulan. Terus nu tadi teh kaping 10 Asyura. Terus ditambah deui aya puasa-puasa sunat nu sanesna Senin Kamis. Laras puasa Daud nya, puasa Daud teh sadinten saum, sadinten henteu, sadinten saum, sadinten henteu. Eta saum Daud eta ge sami sahih nya. Subhanallah, dan ada puasa-puasa yang lain. Luar biasa. Tuh. Terus anu salajengna ibu sadayana eta puasa sunat. Adapun puasa yang fardu hanya puasa Ramadan saja. Kade kalimatna Ramadan sanes Ramadan. Ramadan sanes Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Aya Ramadan, aya Ramadan benten kade. Nya upami Ramadan mah hartosna ro mim dal, Ramadan hartosna sakit mata memerah. Ya, panon beureum tadi disebut nate Ramadan. Selamat bulan suci Ramadan gitu. Selamat datang Ramadan, selamat datang mata merah. Wilujeng panon beureum. Gitu mana? Wilujeng panon beureum Ramadan. Ramadan. Naon cenah? Ramadan. Tuh, nu bener mah eta. Gitu. Ramadan teh syahrullah, bulan suci Allah. Ramadan hartasna ngaduruk, yaitu tempat pembakaran dosa-dosa kaum muslimin. Nu matak diberena ge di akhir zaman mah sabulan, henteu 3 hari setiap bulan. Naon sababna? Gusti Allah apaleun semakin kaditu teh semakin tereh kiamat teh dosa jalmi teh semakin komplek. Daras? Semakin komplek beuki kumplit dosana. Coba bayangkeun. Urang nyoreang heula mangsa ka tukang zaman Nabi Musa alaihissalam. Ya, di zaman Nabi Musa alaihissalam terjadi pembunuhan. Naon? Fir'aun maehan saha? Bayi-bayi laki-laki. Setiap bayi laki-laki anu lahir ditandasan. Oh, subhanallah. Orok barojol aya berita langsung dikirim pasukan ti kerajaan Firaun ngeksek ka tiap gang, ka tiap kampung bisa aya orok lalaki nu lahir pencit harita keneh. Allahu akbar. Zaman baheula mah mencit lalaki hungkul, zaman ayeuna Allahu akbar. Baik budak lalaki, budak awewe dipen, bahkan lebih dari itu dina jero beuteung keneh diaborsi zaman ayeuna mah. Coba bayangkeun, leuwih gerot dosana daripada zaman Firaun. Nu matak tong wah Firaun tong dorakana kieu zaman ayeuna tinggal di zaman silaing. Masya Allah, zaman urang kumaha ayeuna. Masya Allah dipaehan. Sanes eta unggul inung dipaehan ku anakna. Masya Allah. Nu matak lamun aya berita-berita kitu teh nya positifna aya, negatifna banyak. Loba teuing berita kitu teh. Lamun dilalajoanan ku budak kumaha oh kitu cara mehan teh gini. Diracun, oh kitu geuningan tadi cerurit, darurutan. Naudzubillah min dzalik. Nu matak harus diawasi, murang kalih teh upami nonton tontonan teh dina TV-nya kedah diawasi. Tuh, bahaya eta tiasa ngakibatkeun kana mengakarna watak dan karakter. Bahaya. Mata kedah didampingi, dibatasi nontonna. Upin ipin we lah eta barudak mah. Masya Allah. Betul. Terus anu salajengna eta zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Lut mundur deui ka tukang. Zaman Nabi Lut alaihissalam. Terang zaman Nabi Lut pamagat resep ka pamagat. Disebut nate naon? Sodom. Pepetek. Nah? LGBT sebenarnya naon singkatanna? Ya, gitu tahnya. Lalaki resep ka lalaki. Nabi Lut alaihissalam harita disumpingan para tatamu. Para naon? Para tatamu 7 jalmi. Saha eta teh malaikat
Allah. Diutus ku Allah ka Nabi Lut alaihissalam masihan uninga kedah engal-engal jengkar ti eta kampung Sodom. Kampung Sodom. Tuh, nematak jalma nu kitu ngaranna Sodomi. Nya, naon cenah? Sodomi da lain ti hareup ngadu pedang kitu nya. Ai gitu lalaki jeung lalaki teh jadi ti tukang ngarahna teh nya tina dubur naudzubillah min dzalik duh masyaallah teh ka kitu nya gitu nya sakur-sakur ling-liangan naon wae nu kapanggih pan gitu ai urang mah baheula sakur-sakur bung-buahan naon wae nu kapanggih aya mah sakur-sakur ling-liangan naon wae nu kapanggih digarap ku maranehna mah nya. Nah, Nabi Lut alaihissalam harita disumpingan para malaikat 7 jalmi. Lut, anjeun kudu buru-buru indi ti dieu sabab azab Allah sakedeung deui bakal datang. Anjeun wayahna kudu ini ti dieu nu Lut gitu. Saur eta para malaikat anu mangrupakeun pemuda-pemuda anu gararandang, ganteng. Nya siga abdi ulah meureun gitu. Aduh, mun ulah. Mun ulah salaki aing pangkanteng mah. Baik bae da eta mah ikhtilafnya beda pendapat. Tah, janten 7 jalmi nu karase kumpul. Sororbanan, oh gararanteng. Nabi Lut alaihissalam muka panto payun, bojongna Nabi Lut alaihissalam muka panto tukang wawar kata tatangana, woi kumpul. Aya naon barang baru. Aya barang baru kararieu tuh salaki kuring narimat saya mah weuh beungeutna karari gararanteng. Atuh ngagarimbung di hareupeun bumi Nabi Lut alaihissalam teh naon cocorokanana tinggal dina tafsir gitu ya Lut bagi-bagi Lut cenah Lut bagi-bagi Lut muncul gerangna ya naudzubillahi min lalaki resep ka lalaki ribut di luar teh hayang menang bagian ya Allahu akbar baheula eta zaman Nabi Lut ayeuna zaman kiwari Allahu akbar lalaki resep ke lalaki aya awewe resep ka awewe Allahu akbar sampai aya jalma nu kawin ka sato naudzubillahi min dzalik Allah eta zaman ayeuna Gusti nu Maha Agung mata ulah kieu leuheungnya zaman ayeuna mah beda jeung zaman baheula leuheung ti mana komplek dosana ge dorakana ge naudzubillahi min Allahu akbar zaman kiwari ta janten ku sabab dosa atau seueur pisan umat akhir zaman maka Allah memberikan hadiah naon eta bulan Ramadan ya bahkan dina bulan Ramadan teh aya satu malam namina Lailatul Qadar malam qadar anu mana sing jalma anu cineluk ibadah ka Allah di malam tersebut maka sama dengan ibadah 1000 bulan khairun min alfi syahr khairun lebih baik min alfi syahrin daripada 1000 bulan tuh Allahu akbar eta ganjaranna seueur terang si Samson terang tuh Kangjeng Rasul hiji waktos Kangjeng Nabi teh bercerita baheula di zaman Bani Israil aya seorang wanita hamil dina nalika anjeunna hamil anjeunna nadar ya Allah mun tea mah ieu murang kalih abdi lahir ku abdi rek diwakafkeun jang agama baheula mah meunang ngawakafkeun anak teh ya mun ieu budak abdi lahir rek diwakafkeun khusus we Gusti jang agama kapungkur oge Imron gitu kapungkur bojona nyata Siti Hanah dina nalika ngalahirkeun Siti Maryam ibuna Nabi Isa alaihissalam gitu mun teh mah ieu budak lalaki nu dina patuangan abdi da baheula macan aya USG can apa di jeroana teh naon duka istri duka pamegat pokona mun budak ieu lahir lamun lalaki Allah rek diwakafkeun yang agama gara-gara nyarios gitu gebrol teh kalah istri tapi gara-gara tos nyarios tos diwakafkeun akhirnya eta istri teh leres-leres kenging barokah naon ternyata janten wanita ahli ibadah tara kamamana Siti Maryam mah di mihrab
nya di mihrab we anjeunna mah. Mihrab teh nyata hiji mushola aya pangimaran gitu tah. Aya tempat pangimaran. Ari mushola na teh aya di luhur lantai 2. Jadi bumi teh bertingkat. Tah naik ka luhur, tadi luhur aya mushola tempat sarolat. Terus aya mihraban siga kieu tempat imam. Di dinya teh aya gemokan, aya kunci khusus digemok. Tah Siti Maryam mah sadidina teh di dinya dikunci nya, tos dikunci mihrabna, dikunci musholana oge ti luar deui. Teu meunang kaluar. Kitu nya, ketika jalmi sumping kadinya ninggal Siti Maryam di jero seueur tuangeun. Seueur tuangeun ti Gusti Allah disuguhan langsung ti langit. Subhanallah. Nah, maka kan Allah SWT eta zaman Siti Maryam itu sepertoskeun kitu. Tah baheula lagi aya zaman Bani Israil sareng Kangjeng Nabi aya hiji istri kitu ngawakapkeun orokna. Ternyata lahir dinamian Syamsun. Dinamian apa? Syamsun. Syamsun panjang. Gitunya lamun di urang mah Samson. Nya geuningan difilmkeun dina si Samson. Eta teh meniru tina kisah tafsir Al-Qur'an. Kisah Bani Israil anu carioskeun ku Kangjeng Nabi. Eta Syamsun teh gara-gara tos diwakafkeun ku ibuna gaduh kekuatan 100 laki-laki. Ya Allah. 100 laki-laki. Ya eta si Syamsun teh gaduh kekuatan 100 laki-laki, gaduh senjata. Di mana-mana anjeunna capek jeung ripuh, maka anjeunna dipasihan warisan ku indungna nyaeta 2 lamar jangot onta. Nah, aya dina film si Samson mah bulu kelek. Begitu. Nah, film si Samson mah diangsep jak deui langsung gitu. Padahal asli kisah nama 2 lamar jangot onta. Jadi eta Samsun teh bepusana tos dewasana ngiring berjihad di jalan Allah sareng nabi na zaman harita. Berjuang di jalan Allah nyalira salami 1000 bulan teu eureun-eureun. Bayangkeun berjihad 1000 bulan. Para sahabat wae saur Kangjeng Rasul la ghadwatun aw rahatun fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Seseorang yang berangkat fisabilillah di pagi hari atau di sore hari itu lebih baik daripada mendapatkan seluruh dunia dan isinya. Eta teh sasubuh atawa sapetang. Ieu 1000 bu. Waduh ganjaranna geus teu kabayang siga kumaha leres. 1000 bulan. Terus seorang diri teu capek-capek. Sabab kekuatannya 100 jelema. Di mana-mana anjeunna ngaraos capek, nyanak, naon? Jangot, onta, celum kana cai diasupkeun, teras di kieu. Nah, dieueut si cai anu dina bulu eta teh. Langsung diteleng jeje jag-jag deui siga awal deui 1000 eta teh 100 jami kekuatan. Wah, subhanallah, tong-tong deui. Wah, luar biasa. Subhanallah. Eta para sahabat ngalengong, wah. Gitu nya, mun teh mah umat salira ya Rasul siga kitu. Dina riwayat sanes mah malaikat Jibril anu nyariosna teh nu ngisahkeunana dikupingkeun ku Kangjeng Nabi dina riwayat sanes mah. Sehingga Kangjeng Nabi mikahoyong duh hayang teuing umat kuring boga kakuatan siga kitu berjuang 1000 bulan. Wah, gitu. Nah, ketika Kangjeng Nabi berharap seperti itu, gitunya datang Gusti Allah ari kakak kasihna mah benten pan Gusti Allah teh pahamun. Pahamun kana kahoyong Muhammad nya sing sajalma anu ibadah dina malam Lailatul Qadar ku Allah dipasihan tah malam Lailatul Qadar nya khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Maka umat Kangjeng Nabi yang berdiri walaupun hanya mendirikan 2 rakaat salat saja di malam itu lebih baik daripada ibadah jihadnya seorang Bani Israil selama 1000 bulan tersebut. Subhanallah, urang mah teu kudu nyanyanak jangot teu kudu. Nya cukup ibadah we 2 rakaat di dinya minimalna tos kengeng pahala. Tah, kengeng pahala 1000 bulan. Tuh. Ku
Kunaon disebut malam qadar? Naon cenah? Malam qadar, Lailatul Qadri, malam qadar. Lailah hartosna wengi, qadar teh nyaeta ketentuan, malam ketentuan. Nah, disebut malam ketentuan. Ternyata di malam tersebut, setiap malam qadar Allah Subhanahu wa taala menentukan nasib yang akan terjadi pada satu kaum selama 1 tahun. Naon anu bakal kejadian tahun 2023? Apa yang akan terjadi di tahun 2024? Kejadian dunia bakal aya naon? Eta teh tos ditangtukeun ku Allah setiap di malam qadar tersebut. Tuh, subhanallah. Terjadina kamari gempa, terjadina ini wabah dan sebagainya, ditentukanna di malam qadar. Ya, subhanallah. Serta dina bulan Ramadan teh aya malam qadar anu digunakeun eta wengi teh kanggo diturunkeunna Al-Qur'an. Anu nurunkeunana Gusti Allah, nu dilungsurkeunana Al-Qur'an barang suci. Ya, barang suci. Aya diturunkeunana teh sanes hartosna Al-Qur'an, tong aya bayangan dina pikiran urang Al-Qur'an sabeundeul nya, sabuku kalayang kubra ke alam dunia ya, raga-raga nanti di Ka'bah meureun. Sanes kitu maksudna nuzulul Qur'an teh nyaeta turunna Al-Qur'an ya, tilauhul mahfuz. Di mana? Di lauh mahfuz ka mana? Ka langit dunya. Ka langit naon? Ka langit dunya. Anu pertama ieu tah langit lantai kahiji ya, tah tidinya dicanak ku malaikat Jibril alaihissalam, tos itu dipasihkeun ka Kangjeng Nabi berangsur-angsur selama 23 tahun. Di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Jadi 23. Selama 23 tahun itu aya nu diturunkeun di Mekah, aya ayat atanapi surat anu diturunkeun di Madinah. Tah eta teh nuzulul Quran teh turunna Al-Quran tilah mahfud ka langit dunya. Tah eta teh malam nuzulul Quran, turunna Al-Quran. Tuh, subhanallah. Nya eta teh tepat baheula mah malam 17 Ramadan. Ya 17 Ramadan. Nu matak Lailatul Qadar teh tos tetap malam ke-17 kapungkur mah. Tos kitu Allah Subhanahu wa taala ngarahasiakeun deui sehingga di Ramadan kemudian Kangjeng Nabi itikaf di awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Bakat kunaon? Hoyong neangan Lailatul Qadar. Itikaf di dinten kahiji Ramadan sampai dinten Ramadan pika Idul Fitri. Kangjeng Nabi pernah bakat tingku hoyong naon? Malam Lailatul Qadar. Tos kitu Kangjeng Nabi diwartosan ku Allah Subhanahu wa taala, tayangan we Muhammad di 10 hari nu terakhir tong timimiti teuing gitu, dirahasiakeun di tanggal sabaraha-sabarahana ngan saur Allah di akhir-akhirna masih terang sarilah iya di 10 hari yang terakhir. Tah ti hari tama Kangjeng Nabi teu timimiti deui itikafna teh, tapi cukup di 10 hari yang terakhir. Kangjeng Nabi upami idza dakhalal asyrul awakhir, ketika Nabi memasuki 10 hari terakhir bulan Ramadan, maka leuwih soson-soson dina ibadahna wasaddal mizar, sareng ngencengkeun tali sarungna. Tuh, ngencengkeun naon? Tali sarungna. Hartos naon? Kangjeng Rasul henteu sapatemon sareng bojona salami 10 dinten terakhir. Wios? Teu digarap ku bapak-bapak da bapak-bapana itikaf di masjid 10 hari. Wios? Tuh, wios. Alhamdulillah. Kangjeng Rasul ge wasaddal mizar, nya leuwih ngencengkeun ikat sarung. Hartosna dua, ngencengkeun ikat sarung teh tiasa ditafsirkeun Kangjeng Nabi teu sapatemon sareng istrina, tiasa ditafsirkeun Kangjeng Nabi lebih bersungguh-sungguh dalam ibadah ngencengkeun sarung teh teu morosot kitunya. Alhamdulillah eta 10 hari yang terakhir. Mudah-mudahan urang oge dipasieun kesempatan ku Allah tiasa ibadah di bulan suci Ramadan, terutama di 10 hari terakhir, di malam-malam ganjil eta perlu diawasi nya, dan di malam Lailatul Qadar. Upami urang itikaf 10 hari mah pasti salah sahijina bakal beunang. Terus pasti salah sahijina bakal
benang. Nah, gitunya dina 10 hari terakhir dan pasti salah sajina Lailatul Qadar. Imam Al-Ghazali rahmatullah alaihi nyebatkeun ciri-ciri jalmi anu ngalaman Lailatul Qadar aya cirina. Hayang terang? Sareng jeung Nabi jalmi anu tadi wengi ngalaman Lailatul Qadar maka tingawitan siang harina ti harita istaraqa qalbuhu bakal lembut hatena. Nu mata aya lamun ibu-ibu bapak-bapak anu sok gigieun tah sok papalotot mudah kasinggungan mudah emosional teangan malam Lailatul Qadar leuleus hatena insyaallah. Amin. Alhamdulillah Bapak Saudara di bulan Ramadan anu ayeuna masih dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Mungkin bapak-bapak ibu-ibu mangga aya waktu 15 menit atau 20 menit bilih aya ya interaktif ya pertarosan-pertarosan seputar bulan suci Ramadan, seputar saum anu teu acan kahartos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang disini Pak, Ibu Ina. Iya, alhamdulillah. Ibu Ina, mangga. Pak, kita kan selama ini bahwa Lailatul Qadar itu akan turun di malam-malam ganjil, 10 malam ganjil. Laras. Ternyata kata Bapak tadi bahwa Lailatul Qadar itu akan datang di 10 hari terakhir. Betul. Jadi mungkin genap juga dia hadir ya Pak ya, tidak ganjil. Siap, nanti dijawab. Karena kebanyakan yang itikaf itu hanya pas ganjil aja gitu. Siap. Ada lagi? Bu ini udah jalan kasiran ka ibu anu tos parantos terus insyaallah ku kewajiban di mana Ya. Jadi anu pertama, Bu, Allah memanggil tadi ku abdi diterangkeun, ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak perlu ketahui dulu sejarah alladzina amanu orang yang beriman. Kapan orang muslim ya disebut alladzina amanu? Ketika para sahabat dan Rasul ketika ada di Mekah selama berapa tahun? 13 tahun usia kenabian. Jadi usia Kangjeng Nabi 40 tahun, Kangjeng Nabi diangkat jantan Nabi dan Rasul ketika usia 40, Nabi masih di Mekah selama 13 tahun melancarkan dakwahnya secara gerilya. Beliau sallallahu alaihi wasallam menghidupkan dakwahnya itu di rumah sahabat Arqam bin Abi Arqam. Tapi selama 13 tahun itu Allah tidak pernah sekalipun memanggil para sahabat dengan sebutan ya ayyuhalladzina amanu. Tapi Allah memanggil mereka para sahabat ya ayyuhan nas. Nah, sana? Wahai manusia. Can disebut alladzina amanu walaupun mereka sudah banyak yang memeluk agama Islam. Kartos. Setelah Nabi dan para sahabat hijrah dari Mekah ke Madinah, nah di situ baru mereka dipanggil oleh Allah ya ayyuhalladzina amanu. Hartosna naon ya? Hartosna walaupun para sahabat geratol ibadahna nuju di Mekah teh teras deui aya nu taat ka Rasul, terus seueur anu ibadah tapi belum terbukti apakah para sahabat di dalam hatinya benar-benar cinta Allah dan Rasul melebihi segalanya atau tidak. Laras. Nah, maka ketika terjadi perintah hijrah, sok bayangkeun ku ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, wayahna ayeuna orang Islam ketika itu masih sebeberapa gelintir orang. Wayahna kudu pindah negara. Enjing angkatna. Siap? Kampung halaman dikantunkeun, kebon dikantunkeun, mobil kendaraan simpen sadana dia hijrah selama-lamanya untuk Allah dan Rasulnya. Kira-kira ngagar-agal teh hate. Aduh kebon kumaha, warung kumaha, tuh kan. Maka para sahabat ketika mereka mau berhijrah, Abu Hurairah ngantunkeun 300 pohon kurma kurbaruahan. Abu Bakar tokona 2 toko saya Abu Bakar dikantunkeun toko Anglia namanya. Allahu Akbar nya usaha galon segala macam air isi ulang dikantunkeun sadayana sok bayangkeun kantor dikantunkeun demi Allah sareng
Rasul. Bahkan ada seorang suami bertanya kepada istrinya, "Bu, apakah mau berhijrah dari Allah dan Rasulnya atau rek milih di dia jeung Abu Jahal, jeung Abu Lahab dan para penyembah berhala?" Ah, tuh di dia, da ibu mah di dia lahirna oge, tuh da kumaha. Baru datang perintah puasa. Cek Allah teh meureun kieu, ah geus kuateun aya nu mah dititah kieu oge. Ya, sudah siap. Karena perintah Islam itu berangsur-angsur melihat kesiapan umat manusia gitu. Makanya Allah memanggil ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman saja. Nu teu beriman mah tong boro puasa dititah hijrah gitu daekeun. Tidak. Jadi di situ yang dipanggil adalah ya ayyuhalladzina amanu. Tapi beriman di situ maksudnya kaum muslimin. Laras, karena iman itu akan sah apabila dia Islam. Maksudnya ya muslim ya mukmin, gitu kan? Ya muslim ya mukmin. Islam ongkoh, mukmin ongkoh, udah dipanggil teh. Yang teu digero nyata orang kafir. Ai panggero Allah ka orang kafir naon? Sanes puasa, sanes salat, tapi masuk Islam. Kewajiban pertama bagi mereka adalah masuk Islam. Tuh. Jantan anu dipanggilna hanya orang-orang yang beriman saja, karena memang orang kafir tidak dipanggil. Orang kafir dipanggil untuk bertauhid kepada Allah. Itu termaktub dalam Al-Qur'an. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, atau ya ayyuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nas, wahai seluruh umat manusia. Upami Allah nyebatkeun nas manusia, berarti orang mukmin dan orang kafir itu kepanggil. U'budu rabbakum, beribadahlah kamu kepada Rabb kalian. Nah, numata kalimat u'budu dina eta ayat, seluruh ahli tafsir sepakat maksudnya bukan ibadah. Terus maksudnya bukan ibadah, karena ibadah mah hanya bisa oleh orang Islam dan orang mukmin saja. Sementara yang dipanggil oleh Allah nas, umat manusia. Maka kalimat ubudu di situ seluruh ulama ahli tafsir mengatakan itu adalah wahidu, bertauhidlah, mengesakanlah kalian kepada Allah, bertauhidlah kepada Allah. Bermaksudnya lebat Islam, karena hanya orang Islam yang mentauhidkan Allah. Kaum Isai, kaum Nabi Isa alaihissalam, ya Bani Israel nyembah 3 Tuhan, Tuhan ibu, Tuhan bapa, Tuhan anak. Laras tuh aya di zaman Nabi Musa nyembah Firaun. Tah, dari penyembah-nyembah nuk itu ditinggalkan menuju tauhid kepada Allah, hanya Allah yang berhak disembah, yaitu masuk Islam. Jadi ubudu di dinya teh sanes ibadah, karena digero'na nas manusia. Maka tafsirnya di situ ayat tawahhadu, yaitu bertauhid. Harus bertauhid kalian kepada Allah gitu. Margi ubudu mah hanya untuk orang muslim dan orang mukmin. Kakara ibadahna sah. Biasa dipahami? Gitu. Terus pertarusan anu kedua, bajingan dari Buni. Oh iya, tentang 10 hari ya. Ramadan. Jadi Nabi SAW, kenapa beliau beriktikaf di 10 hari terakhir, baik malam ganjil, malam genap, malam ganjil, malam genap, tetap beliau selama 10 hari Ramadan itu beriktikaf. Itu mengajarkan kepada kita hikmahnya luar biasa. Upami zaman Rasul tidak ada ikhtilaf, tidak ada tidak ada perbedaan. Mana yang Nabi anggap ganjil, itu pasti yang ganjil. Mana malam yang Nabi anggap genap, itu yang genap. Ari ayeuna di akhir zaman beda-beda. Ayeuna beda sehari, perhitungan awal Ramadan kan begitu. Aya anu nganggo ru'yat, aya anu nganggo hisab. Leres? Ngahisabna ge sababaraha rupi. Aya nu ngihisab langsung ayeuna, misalkan ayeuna tanggal 38 Sya'ban, bulan Rewah. Apakah besok tanggal 1 Ramadan atau masih tanggal 30 Sya'ban? Maka diru'yat, ditinggal ikut teropong. Kemarin terus diterangkan waktu sabdi ceramah di dia, apa tujuan teropong itu diadakan, supados kemungkinan besok tanggal 1 tiasa kakodok heula, tiasa kapenak heula dina sonten ayeuna. Upami sonten ayeuna ternyata bulanna di bawah 2 derajat, ya, di bawah kene bulana, maka besok itu belum ada kemungkinan tanggal 1 Ramadan, sebab bulanna di jero kene, sehingga tidak imkan ru'yat, tidak memungkinkan bisa dilihat dengan kasat mata. Sehingga
puasa ditambah deui sadinten deui tanggal 30 Sya'ban siga kamari ditambah deui karena ru'yatna belum terlihat hilalna dihandap keneh gitunya. Maka nganggo dalil nu kadua saur Kangjeng Rasul upami teu katinggal hilalna fakmilu iddata Sya'bana 30 yauman, sempurnakanlah bulan Sya'ban 30 hari. Laras. Tapi batur mah di negara batur aya nu tos ningal. Laras. Aya nu tos ningal ru'yat di daerah-daerah tertentu anu bulan teh caket ka anjeunna, pan bumi teh buleun. Gitunya. Tadi dia misalkan bulan di dia cek negara nu di dia bulan teh aya eta kaciri, maka mereka berpuasa. Apakah yang ganjil itu hitungannya cek negara urang atau ganjil cek negara batur? Kan tidak ada penjelasan, tidak ada spesifik dari hadis Nabi. Nah, maka cari amanah kumaha? 10 hari yang terakhir baik malam ganjil maupun malam genap, karena mungkin saja yang ganjil itu bukan ganjil hitungan kita tapi ganjil negara yang lain. Kartos tuh matak nu aman mah Kangjeng Rasul tos nyontohan tos 10 hari terakhir ulah milihan malam 2 hiji siapa tahu malam 22 ganjilna ganjil cek saha heula gitu. Ganjil cek sorangan gitu. Jadi amanah 10 hari terakhir itu itikaf. Insya ibu-ibu gak biasa itikaf di musola masing-masing di bumi. Bapak bertanya, Ustaz, mungkin insya Allah Abi bertanya. Sok Nabi. Patarosanana masih di seputar Ramadan. Ustaz, tos janten umum diurang bahwa ketika Ramadan ini entah itu mau awal Ramadan atau nanti pas setelah Ramadan itu kita itu selalu masak ya Bu ya, selalu masak mengadakan sesuatu gitu ya, yang tidak seperti biasanya ada daging dan lain-lain gitu. Terus di akhir Ramadan, nah, ini kadang-kadang dari istri kita juga, istri ya, bukan istri-istri ya, istri dan baru satu gitu. Dari istri kita itu kadang menuntut uang lebih ya, untuk beli baju anak gitu ya, untuk beli curhat gitu. Nah, apakah ini memang seperti ini memang anjurannya begitu? Memang anjurannya begitu gitu, atau kan untuk merayakan hari ini atau memang ini tidak ada gitu. Mungkin gitu Pak, jangan Allah alam. Laras. Maka sanesna aya satu patarosan deui juga pada Bagus Bapak Ibu sekalian. Jadi di bulan Ramadan ya, karena selama ayeuna teh judulna teh hakikat puasa, tema teh hakikat puasa Ramadan. Nah, upami ninggal kana ayat Al-Qur'an tujuan Ramadan tadi teu acan kadugikeun margi waktosna tidak cukup. La'allakum tattaqun. Naon cenah? Supaya kamu menjadi orang bertakwa. Perbuatan orang yang bertakwa itu sebetulnya dicerminkan oleh orang-orang yang berpuasa apabila dilakukan dengan adab dan tata krama yang benar. Sebetulnya mampu dengan puasa itu mencetak kita sebagai orang-orang yang bertakwa. Contoh ya. Contoh di siang hari kita sibuk berpuasa. Hari puasa teh pan sanes menahan perut yang kemaluan wungkul, termasuk puasa panca indra, mata, telinga nya. Kunaon neraka ayat 7. Neraka teh ayat 7, aya neraka jahim, aya hutomah, neraka sakor nya, neraka ladho nya, naon deui? Syair nya, tanang ngaran-ngaran neraka teh aya 7, pantona ge 7. Para alim ulama ahli tafsir nyebatkeun kenapa neraka 7 surga 8. Naon sababna 7? Sabab di neraka itu ada tingkatan-tingkatan khusus untuk menyiksa orang-orang yang memiliki 7 anggota badan. Sabab anggota badan orang anu sok dipake dosa teh aya 7. Naon hiji? 2 tuh nya 3 tuh turun ke handap ya 4 5 genep kemaluan 7 kaki.
Eta teh anggota badan yang selalu kita gunakan dalam berdosa kepada Allah. Dosa mata aya khusus neraka khusus tempat disiksa jalma anu doraka panon. Aya neraka khusus yang diciptakan oleh Allah untuk menyiksa dosa telinga. Laras di malam Mi'raj Kangjeng Rasul ditinggalikeun kana neraka aya nukur di kitu nukur di kieu. Itu kalau dibuka kisahnya, moal cekap sabulan nyarioskeunana eta kisah Mi'raj teh. Aya kitabna Ad-Dardir bae nama. Itu khusus Qissatul Mi'raj di awal sampai Nabi wih deui. Subhanallah. Nah, neraka itu. Maka di dalam puasa itu justru kita dilatih kanggo nahan ieu nu tujuh teh. Nahan nu tujuh ieu soca telinga ulah bebas selama bulan Ramadan teh. Termasuk syahwat ka istri. Beurang mah pan teu meunang. Cuman bapak-bapak beurang kokoronyo nya, maka hukuman anak kifarat udma, kifarat besar. Makanya diterangkeun dina babna nya. Tajanten eta ngajaga eta. Kemudian syahwat dengan berpuasa, dengan menyedikitkan makan, urang puasa, urang teh rada leuleus. Syahwat teh rada lemah. Laras upami puasa ama si ontohod teh tarahudang. Nah, anu puasa mah laras. Nah, margi patuangan anu memproduksi energina kosong, tidak nonton itu ngagiling tuangan jadi energi lami pisan jadi rada lemah gitu. Laras teh karaos bapak-bapak hari abdi mah Ustaz kelas banget. Udah daharna atuh dah sahur 2 piring. Nah, jadi tujuan nate supaya takwa. Siang hari sibuk berpuasa, malam hari diolahragakeun ku salat tarawih. Sok bayangkeun. Jadi malam olahraga, burang puasa, beuki main paleleye. Beuki lemah nya. Tuh, terus upami patuangan urang kosong, maka badan teh jadi hampang. Jadi naon? Hampang ringan. Salat Tuhan utara ge ayeuna mah ngajaran ngeunah nih. Ya, cangkeng teu karasa nyeri teuing. Alhamdulillah. Daikeun teu bulan puasa mah sagara digiling di mana-mana ngopi, di mana-mana di mana-mana ngagiling nya. Bari lanjut TV ngagiling. Memeh bobo ngagiling nya. Tapi ka sare oge nya nyakelan sangu. Aya pan gitu pembudak eta mah bapana mah piraku. Nah, di bulan Ramadan teh dilatih urang teh sangkan takwa. Hartos naon anu takwa teh siang hari sibuk ibadah, malam hari sibuk ibadah, sehingga sedikit sekali kesempatan kita untuk melakukan dosa. Semakin seueur waktu ibadahna, semakin sempit waktu urang dosa. Rek mikir dosana gitu kaburu. Darek peuting kaburu taraweh. Rek doraka isuk-isuk sahur kaburu hudang deui gitu. Jadi dengan banyaknya waktu ibadah akan membentuk orang yang bertakwa. Nah, salah satu proses membentuk orang bertakwa itu makannya sedikit gitu, jaga nafsu. Maka ketika sahur, ketika buka jangan berlebih-lebihan. Terus nah, itu yang membentuk orang yang bertakwa teh. Lain sagala dibeli, sagala disiapkeun sagala barijeng lila-lila mah teu katuang jadi tuangan ucing. Nya tuangan ucing. Ari abdi maraos aya santri tinggal tah mere tinggal kitu. Masya Allah. Jadi sebetulnya untuk menjadi orang bertakwa sebagaimana tujuan puasa itu seperti itu. Hanya saja, hanya itunya. Untuk di akhir zaman memang beda jeung zaman para sahabat. Upami zaman para sahabat tuangna korma, roti nu disesuaikan gitunya make sarin gitu. Memang makanannya itu sedikit tapi mengenyangkan. Ari urang Indonesia daharna ya hiji ku sangu. Sangu mah beas nya, beas mah jadina di sawah. You know? Di sawah ngangoca cai. Keur mah dibentuk nagetina cai, diceborna ku cai, dialiri ku irigasi ku cai, masak nage kedah ngalo cai, sehingga kadar air dan gulana tinggi. Jami anu tos seueur nuang gula terlalu banyak, akibatna badan lapar terus. Beda dengan gandum.
gandum para sahabat dan Rasul dan daerah-daerah Mediterania, daerah suhu panas, Yaman, Aljazair, Mekah, Madinah, India, Pakistan, Bangladesh, itu makanan gandum sana sangu. Makan sedikit oke, sacuy roti wareg langsung. Abdi kantor 1 tahun di Pakistan. Tuangna hari-hari begitu. Wareg sakali oge. Puasa teh waduh, kena mangkaring di ditu mah puasa nage siang hari nage 17 jam. Siang harina panjang. Di urangan sabaraha. Di ditu mah 17 jam siang teh panjang. Ya, ti subuh ka magrib teh. Lila. Tapi karena lihat non sababna makanan gandum tuh masa Allah di urang mah eta lulus di urang mah da gula pan upami seueur teuing kadar gula masuk itu laleuleuh salira teh nya sperma jadi atah biasana kental sperma teh ku sabab anjeunna gaduh gula tinggi jadi cai atah masya Allah lulus capek sekedik ngesang capek nami lagi gaduh panyawat gula geus kayaan kitu sangu deui di dahar deui Allah tuh nu mata kerentan dengan penyakit. Tapi memang di akhir zaman itu mun keur zaman sahabat diujina kunaon ku makanan yang sedikit karirang tuangan teh memang makanannya kurang zaman sahabat. Tapi seorang sahabat istrina 3 4 istrina teh dan banyak hamba sahaya kan kengeng digarap halal dina Islam damunan meuli ieu hamba sahaya walaupun itu tidak diperkenankan dalam Islam untuk memiliki hamba sahaya eta teh hamba sahaya teh nyata sisa-sisa peradaban sebelum Islam. Ketika masuk Islam teh para sahabat seueur nu garadu hamba sahaya gitu. Nu mantap dianjurkeun dina Islam untuk dimerdekakan. Anu memerdekakan hamba sahaya gaduh padilah sedekah fisabilillah. Jalmi ieu asalna budak dimerdekakeun. Tapi da teu aya kahayang atuh ka budak mah dahar harideung. Budak-budak mah biasana orang-orang Ethiopia anu kulit hitam teh nya ieuna dahdiran ieuna rupa-rupa tapi aya eueuh teuing mah gitu nya tapi dina Islam dihalalkeun gitu nya dihalalkeun tah ari para sahabat mah ka istri teh gampang makanan hese ari ayeuna dibalikeun makanan ngaluya istri hiji gitu rek 2 aja mah 2 langsung gitu kayak 2 rek ngomong oke gitu jantan memang di akhir zaman mah diujina ku banyak makanan termasuk aya hadis di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa bulan Ramadan teh nyaeta bulan yuzadu fihi rizqul mukmin yuzadu akan ditambah fihi di bulan Ramadan tersebut rizqul mukmin rizki orang yang beriman jadi bakal ditambah ngadak mararewah dahareun teh leres di bulan Ramadan tangan tadi teh hikmah untuk mendapatkan muttaqin bakal tebih upami kitu carana jantan berbijaksanalah dalam memilih langkah gitu nya masya Allah atau minimal ai komo teuing mah ulah gitu nya biasa-biasa saja gitu nya ari kira-kira ayam ulah sagala diayakeun siga nu tahlil geuning di dieu mah nya atanapi di urang lah di kampung-kampung termasuk di kota Lembang masih kena jadi adat lamun aya nu mau teh sibuk bakakakna nyieun ieu na saboboko amun ngurabkeun tujuan 7 boboko teh laras gitu basikeun padahal kan teu aya perintah-perintah na acan justru urang kudu mere teh ai takziah teh kitu ngabubungah jalmi nu ieu mah keur musibah kudu nyungguhan Allahu akbar ku sabab geus adab tungtungna kitu we terus ari jang kiai jang ustaz mah bungah aya nu nganteuran aya nu nganteuran tapi pan kita teh bener itu lain tina syariat Islam urang teh narimana jadi bingung nya atoh jeung atoh gitu bingung tapi tetap hukum harus disampaikan itu tidak ada gitu keharusan seperti itu gitu ari sakadar nyungguhan sedikit nya wajar ari kitu-kitu oh tapi ka pokoman tapi ka nganyuk ngahutang eta nya nganyuk
ngahu tah aduh abdi teh bingung stres tanah nu dihandap bade dijual we ditinggal si jenat nah teu aya sungguh jang nu meregeun kudu nyieun boboko 7 karun gitu. Jadi jangan sampai adat kakurung ku iga adat teh kakarasae lamun diukurna ku syariat agama ukur ku syariat agama ai kebudayaan anu sarua jeung agama mah pertahankeun upami nu awona neme dibuang nya disesuaikan dibuang tah urang kitu kebiasaan urang terlalu bermegah-megahan dina buka dina sahur itu dihindari nu aya we gitu nya abdi ge nama sareng pun bojo di bumi binu kamari we senang nu tilas buka sahur teh nya eta naon deui abek we nya abdi mah tos terkenal ku bojo abdi mah tos terkenal mun tuang di wargi atau napi di mananya nuju nganjang merenya nuju segala macam ceuk anu kasumbingan teh mi cenah ka umi ka istri abdi mi cenah kumaha nubuhan si abdi cenah Pak Ustaz kumaha nubuhanana bingung teh aya nanaon caroge abdi mah naon anu aya sok nyebut enak wae naon-naon teh enak we gitu naon anu aya nu mantap tuang mah kedah sarang ayam teh singkatan apa yang ada makan ya ayam apa yang ada makan nu aya we lah alhamdulillah justru ketika kita semakin bersyukur kepada Allah nya eta nilai-nilai puasa teh kudu ngalaman kitu kudu meurihkeun diri tah nu matak gara-gara da Allah geus apaleun orang Islam di akhir zaman bakal kararieu bakal mararewa ya sedangkan puasa teh adalah salah satu hikmah puasa merasakan pahit getirna fakir miskin kumaha nu tuang kadang-kadang henteu diraoskeun ku urang genah teh cing lapar kumaneh diajaran ku urang teu ngeunah geuning puasa teh lapar teh teu ngeunah nu matak saur Allah ketika selesai bulan puasa harus membayar zakat fitrah da maneh mah ku puasa moal bisa ngarasakeun kumaha pahit perihna jalma nu dahar sapoe sadinten henteu nah daripada kitu geus we merek we teu fakir miskin aku maneh gitu dengan didatangkan kewajiban zakat fitrah karena kita tidak mampu merasakan mereka sabab urangna siga kitu bukana gitu korma aya nya korma Indonesia aya belum sampe jeung sajaba can kolokna can candilna pokona can ngumpul 7 rupa mah siga susuguh jang karuhun ya kudu 7 rupa kembang 7 rupa daging 7 rupa astagfirullahaladzim ya ari salat geura salat lohor ngadaguan qomat Allahu akbar tah batur mah salat qobliyah nya dikumplitkeun salat ba'diyahna dikumplitkeun kitu ari urang mah dahar hayang kumplit ibadah cekap ai kurang urang mah lamun dahar mah kurang kerupuk hiji ge ribut nya tuh nyaman ka ditu ka pasar mun perlu ka ditu ka Lembang sebab di daguan heula hayang kumplit dahar ya ari ibadah geura cekap sakitu ge teu kedah mah sunat make jeung qobliyah ba'diyah sagala ari dahar hayang kumplit ieu salah kaprah ieu nya ibadah kuduna cing kumplit tuang apa adanya tuang jeung naon tadi ayam apa yang ada maka Kangjeng Rasul mah kitu saur Kangjeng Nabi wih ka bumi ya Aisyah hal ing dan atoan Aisyah gaduh tuangan teh di bumi urang ayeuna saur Siti Aisyah ma ing dan atoam illal khal ya Rasul tidak ada makanan di rumah kita nu aya mah khal teh cuka cuka aya ge cuka hungkul ya Rasul saur Siti Aisyah teh cek Kangjeng Nabi iya enggak apa-apa kadiekeun cukana dicanak cuka kana pisin terus dicicip ngawat curug dikitukeun dalam saur Kangjeng Nabi dina lamaina naon nyariosna ni'mal idam al khal sebaik-baik makanan adalah cuka sebaik-baik makanan adalah cuka gitu alhamdulillah aduh kok coba lamun salaki urang aduh aya ge cuka cuka aing teh sato dibere kitu patut tunggu gitu nya Allahu akbar nya
Jantan usahakan di sasi Ramadan sesederhana mungkinnya, minimal ulah poporose teuing, jangan terlalu maksakan nu teu aya di aya-aya, yang ada saja insya Allah, supados hikmah puasana tidak hilang ya, gitu. Jalan tengah nama kitu we lah, kecuali di balalem haram anda kumaha deui ya sudah segala aya ieu mah ulah maksakeun we nu teu aya mah nu aya saja gitu nya insya Allah. Alhamdulillah waktu sudah melebihi 1 jam lebih ya. Insya Allah nanti minggu depan dilanjut lagi di kajian Ahad minggu depan ya, setiap hari Ahad jam setelah subuh. Nah, ibu-ibu tong dipraktekannya, bapak-bapak di Basian Cuka. Momat ibu, di Basian Cuka hukum aja. Dalam tutup wae ku doa kifaratul majelis sasarangan Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak Mustafa